kanyahoan ku aing paling lauknya. Di padu aseng maling lauk paling lauk. Kanya terus naon ka emang ka dieu? Aing neangan hayam. Hayam saha? Hayam aing leungit. Aing neangan berapa neangan hayam ka empang ka dieu? Ya kudu ka mana kudu ka mall aing neangan hayam. Ya emang leungit teh keur iraha? Kamari keur 3 bulan ka tukang. Eta mah dijual. Dijual eta mah meureun. Kawan. Ini hayamna. Nyawa aing lah. Leungit teh kapegang aing juga di juga kadari hayam ulin. Aing mah geus udah urang-urang ka diuk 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 ah. Ih, aing aing can kapanggih goblok. Geus keun bae ke hayam mah gampang. Ah, aing ah. Aing turun hese naik hese ah. Ya, goblok. Aduh, aing mah. Aduh, la ilaha illallah teuing aing mah. Siga bagong ceuk aing. Aduh. Aduh aing. Ya kan baju kudu kira goblok. Aing neangan hayam ah. Aduh, aing ceu. Ah. Ceu yo. Puasa teu ceu? Oh, nya puasa tadi mah. Oh, ceu yo urang sarua. Aing sahur jam 11.30. Ya, ceu, tarucingan juga. Hah? Tarucingan? Tarucingan. Heeh, sampai nungguan buka puasa. Wah, sakos nu bagu gua ah. Ye, tuh urang mah jagoanna, ceu. Sok, saya tarucingan ka aing. Ye, ceu lah weh. Aing heula. Heeh, sok. Sok. Negara naon anu tara kahujanan? Ah, tama babari, ceu. Ah, sok. Papua. Setan goblok. Papua balik negara goblok. Nggak akan wae jukutnya. Goblok coba Papua balik negara tuh. Terus asup ka Indonesia eta mah. Pulau eta mah Papua mah. Kalijati. Goblok. Kalijati mah kacamatan setan lain negara, ieu mah negara anu gede. Oh, eta Ciomas. Sampai leutik ka desa, di pulau ke kecamatan ka desa goblok. Ya, terus naon atuh terus naon sok? Teu nyaho. Henteu urang sok. Negara anu teu pernah kahujanan. Heeh. Teu apal? Teu. Swedia. Swedia emang teu pernah hujan gitu. Teu pernah mainnya mah sloganna ge Swedia payung sebelum hujan. Goblok teh. Sedia eta mah tuh sedia. Ya sedia mah warung Tegal goblok. Sedia masakan. Sedia mah warung warteg. Aing mah. Aduh. Sok sia boga teu? Eh, boga urang, Ceu. Naon? Yo, nya. Naon anjing lamun keur kiih sok ngangkat sukuna hiji. Oh nyabus putra cacat kana ping ping. Lain salah. Oh, soalnya meureun lamun teu diangkat mah kena meureun hese muka jalan. Emang anjing make calana tuh. Aing. Kan sok aya anjing di jalanan. Atau mah anjing mumun. Anjing saong. Aduh, aing euy. Yo lain taluk teu ceu. Taluk. Yo nya kunaon sababna anjing kiihna ditangkat hiji. Heeh, sukuna. Sabab lamun sukuna diangkat kabeh labu. Nya muranteng atuh goblok. Aing sok kana ceu naon. Ari sanyo beca teu? Beca. Heeh. Nya nyaho beca mah. Tah beca sabaraha bana? Bana 3. Tilu lamun 2. Lamun 2 sapeda. Eh boloor cenah mah. Ih, nak geuning-geuning kumaha tuh kumaha? Beca sabaraha bana? Bana beca 3. Lamun 2 nya sapeda. Salah. Hah, terus naon atuh? Lamun 2 mah genep. Tah, kumaha jadi genep gitu? Beca. Heeh. Bana 3. Heeh. Lamun 2 baru jadi genep goblok. Burung. Paling tidak beca jadi sapeda goblok. Tidak. Aduh, aing iya ya lamun nu burung jeung nu gelo ngananya jadi kalari ya. Sia. Aing aya dewa. Sok eta lamun aya nini-nini dikerlep di laut sok kapanggihna di mana coba? Nya di mana ya? Paling di dinya teh Cicadas. Tah anjing eta mah goblok. Terus di mana? Di nini teh dikerlebuh ya dikerlep di laut. Sok kapanggihna di mana? Di mana ya? Teuing tadi mana nya? Teu nyaho sia. Henteu. Dina berita setan. Apa dina berita teh cek dikabarkeun telah ditemukan nenek. Boleh, boleh. Bisa. Apa dina berita? Dina berita. Aing aduh. Aduh. Aduh, batuk. Sama ke rumah balaksak batuk wae. Aduh, aing ah kieu mah kieu mah teu karasa isi geus do isa we ieu. Poek yo. Ya Ceu, ya deui Ceu urang Ceu. Naon naon tah? Kaca kaca naon anu anu pangkuat-kuatna Ceu. Kaca anu pangkuatna. Heeh. Kaca pirit barang. Duh muka teh ya, mending kumpul dengan yang modal. Teu kuat eta teh beureun. Oh, kaca pirit mah bakat teu kuat. Ya, oh, teu kuat. Kaca nu pangkuatna. Nya heuh. Kaca bok beureun. Kaca bok sa. Kaca bok mitoa. Aduh. Penyakit juga geus teu kuat ya mitoana. Taluk teh. Taluk aing ah. Yo, kaca nu pangkuat-kuat mah TV Ceu. Kaca TV. Nya heuh. Wah, kaca TV mah tuh ku budak dibabuk ge beupeung. Jek saha ye sok tah na jero TV eta ye nya anu film-film anu naon ditarembak oge kuat eta kacana geuning teu bolong-bolong acan. Oh, nya. Oh, terus aya film deui nu anu ngabom geuning kuat eta geuning eta. Oh, teu retak-retak acan. Teu retak acan. Aing nempat si Rambo jeung si Aruk tembak-tembak kuat yang beledug. Biasa we nya. Oh, biasa. Iya nu goblok aing apa sia. Aing mending sia. Jero ah, geus ah aing. Kade eta, lauk aing. Ya kan itu aing tulungan. Kan dia buka. Bok tak aing digawean.